Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam bahagia selalu buat dulur-dulur semuanya. Semoga dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Jumpa lagi bersama saya Doni Ibrahim di Mata Hati Channel. Hari ini kami dari tim Mata Hati kedatangan tamu, ada Akang Kusuma Atmaja, beliau dari Karawang. Bermaksud kedatangan Akang sendiri ke sini silaturahmi dan ingin membuka pengalaman mengenai harta karunnya, Kang ya. Nah, kita dengarkan aja perbincangan bersama Aiman di Mata Hati Channel. Akang Karawangnya di mana, Kang? Karawang di Jatisari. Di Jatisari. Berarti nami ieu teh Akang Kusuma Atmaja. Ieu maksud pengalaman Akang dina harta karunnya, Kang ya. Tah maksud dina harta karun teh dimulai tahun sabaraha, Kang? Abdi mulai ngubur-ngubur harta karun di tahun 86. Tahun 80 genep. Ngubur-ngubur harta karun. Awal eta ngumpulna teh harta karun teh seperti berupa uang. Awal nama abdi ieu isyan diajak ambil ku rencangan. Kawis ieu aya bisnis. Awal nama teh disaurkeun. Gitunya. Setelah isyan abdi angkat berjalan, ya kan, sadinten dua dinten, abdi kan kumaros ieu bisnis naon. Itu ya kan. Ya rencangan ieu nyarioskeun bahwa nu di hindari ieu sina bisnisnya harta karun. Tadi tahu kok abdi harta karunna berupa naon? Gitu kan? Tanu dimulai sina berupa isi kan bade ngaikeun uang Brazil. Oh, kan kebetulan waktu eta ya mungkin ya kan rencangan abdi ieu teh aya donatur ya kebetulan abdi kan berusaha lumayan lah gitu kan ya. Jadi abdi ieu ajak ambil ke rencangan itu mengenai masalah pendanaan kanggo operasional, kanggo isian ukuran segala rupana lah gitunya. Dan berhubung abdi terus kagok, terus anjruk, nya abdi ngiringan. Dengan andil lah gitu ya. Da isil abdi didangukeun teh. Jadi isian menggiurkan, menjanjikan gitu kan. Bahwa istilah di masalah air menuju diuber ya ku abdi iya kan serang rencangan bakalna abdi saep duit sakieu akan isian kulina leuwih ti sakieu gitu karena nilai rupiah eta upami isi uang Brazil isina ukuran tos kenging laku diical eta di nu saperti eta perbandinganna hitunganna sauna kapungkur tahun 80 eta kurang lebihna 7 miliar rupiah. Namun dicairkeun teh gitu. Makanya isna abdi ge emang harapan abdi emang tadina kanggo ngabantos modal usaha abdi gitu kan. Gitu. Kurang anak. Tah yeuna Akang kan istilahna nu mudah-mudah harta karun istilahna uang Brazil eta untuk bisa ngabuktikeun hayang boga gitu uang Brazil secara kumaha tah kan? Ya kieu jadi isirna ukurna kan ieu aya isirna eta isirna ukurna upami ieu teh malah kepalana lah gitu nya. Kepala anu isirna anu ngajakna gitu kan. Uang Brazil ya emang aya betul. Aya gitu kan. Aya buktina. Ukurna aya buktina isirna ukurna anjeunna nyandak contona pan tah model ieu ya kan. Ukuranna ngan can aya nomor seri. Gitu. Nah gitu, istilahnya iya nu meser ge sauna aya. Meserna teh. Mohon. Tuh. Itu uang Brazil geus ka bukti kan. Aya uang Brazil eta entos aya saperti di daerah Poris. Terus cairkeun. Itu. Justru aya eta di peti nama gitu da peti nama isi bener-bener buatan-buatan jelema biasa lah gitu ya. Gitu kan emang dia bentuk kayu jati gitu. Peti nama. Eta peti nama kan bentukna petina sanes kotak, jadi bentuknya eta, luarnya eta ngaguliwak gitu ta. Itu petina eta, jadi lain rata. Gitu. Emang pas dibuka ya bener.
uang Brazil gitu kan cuma ditinggal hunkul gitu. Jadi tinggal teh uang Brazil yang numpuk. Duka handapna mata. Dan teh kayak cepeng. Oh. Itu nganu diunjukkan teh contoh gitu kan nah iya sabar gitu. Tak upami isi ngobrol terus, eta kan terus terbukti ayahnya. Nah terus istri abdi iya isi ngobrol kan milari anu meserna. Mau tinggal milari anu meserna gitu kan. Tapi rencangan teh saudara kan ke abdi isi ngobrol nembean miringan. Saudara rencangan ayah anu meserna, kan karena perjalanan sekian hari kan kenging dah barangna. Nah terus abdi sih berjalan deh, iya kan isi ngobrol terus abdi ngomodalan isi mobil lah, mobil segala naon sampai mobil ngarental abdi kan. Jadi di imam mau dipohokeun lah ku abdi kan, da ngumpul-ngumpul kitu abdi kan. Da tadi mah isina ukuran harapan abdi euy, isina ukuran lumayan ya kan. Tapi nyatana isina ukurna pas kain barangna milari isikan jalmi nu meserna ternyata diudag ka dieu jalmina saurna nuju di Jawa. Ya kan? Mungkin dinten ieu dongkap di Antosa isina ukurna kan sampai isina ukurna aya meureun kilang rangkung tilu dinten berentakan informasi di Jawa lengkap tantos ngobrol tah anjeun ge isina sanes anjeun nu bade meser aya deui jalmina itu jadi seperti calo deui betul gitu jadi lain anjeun nu bade meser jadi calo deui lah tinggal mediator deui gitu mediator deui gitu ternyata uang Brazil teh berupa kertas apa kertas kertas uang Brazil eta ageuna upami rupana ageuna eta sami sareng uang 10.000 kapungkur gambar Kartini. Warnanya semuka hejo-hejoan. Nah, setelah eta anu dicari setelah uang Brazil ka naon deui? Dan setelah eta isina ukurakan ayeuna mah cenah ke sambil nunggu bade meserna ayeuna cenah aya deui cenah kan anu priyogi. Priyogi sing kana hiji barang. Nah anu dipilari samurai. Samurai nu kumaha itu ya? Samurai anu paku salapan. Mohon janten isa samurai anu tiasa dikanggo sabuk. Oh, kanggo sabuk. Sanes role Mas sanes. Sanes kanggo sabuk. Itu kan. Tapi sama ukuran eta upami aya barangna 3 miliar dibayar cash. 3 miliar. Kan, milarian lah berarti. Oh, nya milarian tapi sareng rencangan deui kan. Kenging tah. Ya, milarian sementara itu kan kirang langkung 10 dinten lah gitu kan. Buat abdi lupat ke daerah Cipondoh, Tangerang. Mohon tadi dinya isian nguping-nguping hawar-hawar gitu ngadaun-daun aya nu ngagaduhan. Samurai. Namina Bapak Mail. Daerah Cipondoh. Itu kan di gang masjid. Nya disusul ku abdi. Oh, nya aya jalmina aya barang lagi aya. Gitu, barang lagi aya. Jadi biasa dibuktikan heula, dicoba lah gitu. Oh, abdi ge nembe ningali kasebut samurai Jepang asli eta. Abdi nembe ningali eta kan. Biasa ningali samurai nu pake pajangan teh samurai biasa. Aya eta mah nya dikebat-kebat ieu ge kos nyere gitu kan. Malah dicoba sih paku gitu kan. Paku ge isian pegat lah gitu tapi eta teu naon. Dijajal ku anjeunna di sabukeun nya tiasa gitu kan dikanggo sabuk gitu kan. Ngan eta isina da abdi ge isina ukuranna kan upami isina meser teh mah moal kapeser ku abdi harita bae dicadakeun teh dipasihkeun ku anjeunna. Ngan saur anjeunna upami bener aya nu bade meser can ka dieu jalmina. Itulah mangga ulah boroding siang. Uang ge siap. Oh, tak ku anjeunna ge isina urang kapungkur abdi tos dipepelingan. Itulah muncul bahasa-bahasa urang teh nya urang Sundanya, urang meureun neangan teu awas si loka ulah diteruskeun. Kan berhubung abdi kan hiji dorongan ti rencangan kaduana kan abdi tos seueur kaluar artos gitu kan. Gitu, makanya nya abdi teh lah aku gitu kan barangna aya nu beulina eueuh gitu kan. Jajale ku abdi kan. Jangan dipilihan deui, sampeun kumaha teh kana rencangan nu eta teh saudara ke cenah nunggu gitu kan. Nunggu terus rencangan abdi nya abdi dipasihan ongkos gitu kan. Bekelan, gitu, tapi pembelina dongkap deh aja rencana abdi teh, gitu kan. Nah, terus informasi di rencana abdi bahwa jalmina ieu teu aya
jadi isina menuju ke Sumatera ya kan alasan teh menuju itu kan ai barang mah cenah isina saya mah naheun kayak ketinggal nunggu ai ieu mah isina A1 udah rencangan abdi gitu kan berhubung isina ukurna sadinten 2 dinten sampai 2 minggu teu aya kabar keneh wae nanti juga udah orang Tangerang gitu ya. Oh, berarti abdi gak urus orang Tangerang, Sukabumi, kemudian sekarang orang Jakarta Jelambar. Umum, malah aya orang Jawa segala tarajangan abdi, eta mah sampai ngajual truk hiji CF. Mudah-mudahan ieu teh harta karun Umum, gitu. Terus istilah tidinya aya deui informasi bahwa nu teh duit mah cenah ieu. Aya nu berjoikeun BK gitu Batara Karang lamun cara ieu nama bahasa Indonesia mah jenglot lah kan gitunya anu kudu paranjang nu kata teh hurung gitu tadinya abdi ngari informasi ke rencangan aya barangna betul aya sanes teu aya di sana aya barang mah model uang Brazilnya aya gitu kan samurainya aya barang gitu kan malah jenglot ge maksud BK barang lagi aya ini di daerah Tangerang Kunciran Ciledug aya barangna nya kitu keneh eta ge barangna aya nu meser teh aya gitu eta mah sebetulnya sanes seukurna bohong dina bisnis kitu bener aya barangna ngan aya nu meserna sesah barangna ieu mah pengalaman pribadi nih pengalaman pribadi jadi nyampe ayeuna teh tah bisnis nu kieu teh naon anu geus kepenting hasilna teh ai hasilna mah isina ukuran susah jeung balangsa gitu hasilna teh jadi isina urang teh niat ibadah ka anak pemajikan ka keluarga jadi ngelantarkeun keluarga urang mah ngeunah di jalan dah jeung daging ayam minum ge minuman dingin nu di imah mah isina cabe-cabe acan jadi hasilna teh mah susah jeung balangsa gitu malah nu aya ge beak sampai ayeuna ge hutang mobil rental teh boga keneh hutang ayeuna teh itu jadi mun bisa-bisa jeung bisa mah anu can terjadi anu can istilahna boga pengalaman ayeuna masih menuju istilahna milarian kos gitu mun bisa mantong lah bisa mantong pengalaman kuatang mikir tos lah kan jadi lamun cik babasan teh mah mudah-mudahan galak heula teh bener itu ari bisnis mah kabeh ge bener bisnis ya ngarepkeun desain berhasil kan gitu tapi kan isian pasti kan aya kekurangan lagi yang boleh pas abdi barangna aya nu meser teh aya aya nu meser aya cuma bagi meser barangna kan da dipilih heula terus kayak barangna nyata nu meser kan teu aya gitu tamantak abdi ge aya nu ngajak dari rencangan bade masalah ngangkat harta karun ngan ku abdi isina ukuran utos dianggap pengalaman ya semuanya. Kita sistem ngangkat harta karun itu secara goib apa secara penggalian? Secara goib. Pagi abdi yang ngabantu rencangan gitu kan. Mulai rencangan ge sampai ayeuna jalmina ge jeneng keneh. Ngan abdi mun teu ikut campur kan abdi ngabantos isina kan ngusahakeun kendaraan. Ya terakhir kali eta ngajak penggalian harta karun secara penarikan secara goib eta kapan? Ke tahun 2014. Kamana tah? Di daerah Cisoka. Kampung Panggang. Tapi itu dengan rencana geus aya nu sukses kan? Dacan justru istilah rencananya malah sesepan. Lain teh balangsa ke susah. Malah gaduh rumah ge di perumahan Bintara iseng diical ku anjeunna. Jadi pengalaman pribadi ternyata harta karun teh da yang menguntungkeun. Karena pun iya mah pepeling kanu kasadayana gitu nya khususnya ka urang Sunda gitu kan. Biasa mah kasadayana seluruh Indonesia ya kan, seluruh agama ulah sampai seluruh tergiur kan masalah gitu. Karunya gitu. Ari pengalaman memang kenging. Urang kenging pengalaman, nu di imah kenging kasusah. Itu jadi hikmahna teh ayeuna teh kadulur-dulur urang Sunda mun bisa jeung bisa tong nyampe terjadi ya. Kan saja lah di nama tong nyampe terjadi pengalaman pribadi, pengalaman nyata lah ya. Nyata geningan malah susah jeung merasa nu aya pengalaman pribadi di luar bisa ngopi, bisa dahar jeung daging.
kayak pemajikan susah gitu intinya nu aya oge dijualan jadi kejadiannya gitu intinya kan gitu pesanna ya meureun ieu ge meureun semua ukuranana kan anu jeung urang nu saajaran ya kan sanaon meureun aya nu pengalaman meureun moal jauh beda pengalaman mah meureun kan itu KBG hanya lamun cek urang bahasa Indonesia cuma iming-iming lamun cek lagu teh iming-iming gitu kan ya intinya pengalaman Nabi oge masalah dina Harun kieu emang pengalaman dunia hal goib Abi pernah dialami hal dunia goib secara dialog dialog secara goib ternyata Abi pernah gitu kan secara goib penarikan harta karun emang iya betul harta karun bisa ditarik bisa tapi justru itu cuma sebentar kadang-kadang penarikan sore jam 10 atau jam 11 jam 12 itu bisa muncul itu jam 3 jam 4 jam 5 sudah hilang lagi jadi itu yang percaya itu emang harta kamu tuh ayah yang percaya nanti ayah itu secara goib karena apa goib ya ketemu goib lagi gitu karena setelah lagi ya hal nak barang teu aya dimunculkan jadi ayah bakal tuntas nanti bakal teu aya gitu. Tapi secara johil ayana secara badagna enak orang kenging gitu teh secara johil ayah badagna di dunia lah ayana hilang secara goib nah iya kemasukan hodam seandainya hodam iya hilang seperti contoh tah hilang secara goib secara hodam orang bisa dipanggil dari iya bakal aya deui naon sababna dan pas aya secara itu tapi kan harta karun belum tentu aya secara wujudna tah aya kurang bisa diwujudkeun tetap bakal hilang kayak seperti contoh dina kalimah innalillahi wa inna ilaihi rajiun ya asalna ayeuna urang ngambilna secara goib pasti hilangnya secara goib innalillahi wa inna ilaihi rajiun asalna ti Allah balik ka Allah asalna goib bakal hilang secara goib gitu tapi secara nyata ayeuna sebutkeun secara nyata innalillahi wa inna ilaihi rajiun sandaina asalna nyata eta bisa dinyatakeun deui contoh ayeuna mustika pusaka mustika bisa diwujudkeun naon bisa diwujudkeun naon sababna mustika eta dan naon sababna tos aya anu ngagaduhan teh sepuh tah sepuh pupus ilang teh eta bakal ilang deui secara gaib bisa turun temurun kasih ilham ke anak cucuna minta diambil sandaina itu bisa terjadi naon sababna da tos aya secara wujudna oge cuma hilang teh secara gaib pembawa hodam nah ini kadinya dan bisa diwujudkan deui innalillahi wa inna ilaihi tah itu bisa diwujudkan deui asalna aya wujud bisa terjadi wujud deui gitu tapi lamun secara gaib aya teu aya urang ngejar-ngejar secara uang gaib teh teu aya nu ngadamelna teu aya wujudna bisa aya secara wujud eta nyatana naon halusinasi bisa terjadi terus bisa aya secara gaib karena bantuan jin bisa terjadi tapi ieu teh aya manfaatna bisa jeung bisa bakal hancur keluarga bisa hancur kehidupan orang karena percaya secara gaib alim usaha gitu jadi ngandalkeun secara gaib justru abdi ge sana ukur pengalaman abdi hari tanya karena rencangan abdi emang senang-senang seserian pokoknya kan hae ya kan ukuran di jalan dongkap ka bumi mah da leuleus teh ya gitu leuleus ya kan di urang yang istirahat ya kan orang tidur dihudangkeun ge ta ku pamajikan gitu kan ku anak minta duit minta jajan urang lain dibere malah dicarekan da urang ku hawa pusing gitu kan ibarat sama gitu urang tak keluar kene wae kan jadi ulah sampai gitu kan modal di pasar buku aja gitu kan geus simpuring wae geus lah gitu kan ulah sampai nu lain ieu ngalaman gitu ya, kan mudah-mudahan upami percantennya hatur nuhun teu percanten mangga beli nyobian mah gitu intinya mudah-mudahan sing janten hikmahnya urang silaturahmi kieu ngobrol kieu sing jadi pepeli kasadayana ka urang Sunda jeung sing jadi hikmah ke urang bebarengan bahwa ternyata mudah-mudahan mukos dieu teu aya kadituna ini kadinya wae
mungkin lain nama terus sebagai maghrib Nah, orang tutup wae silaturahmi ngobrol bincang-bincang mungkin disambung deui Kang ya urang selana maghrib lah. Kita harus tahu ya tadi udah dibahas sama kamu bahwa masalah harta karun secara goib, secara pribadi, secara kerjasama bisnis tetap ujung-ujungnya nggak ada kesananya. Jadi itu. Tapi secara goib masalah uang goib juga nggak bakalan nggak ada ujungnya. Kita memikirkan secara goib terus, uang goib terus, uang goib terus, kita ujungnya nggak ada untuk niat kerja, usaha sendiri. Nah orang disebut nakir, hidup cuma 3 syarat, syarat syariat sama hakikat. Syaratnya kita tetap usaha kerja, syariatnya kita berdoa, tafakur, zikir, salat, meminta sama Allah. Hakikatnya Allah yang nentuin. Rezeki kita juga sudah ditentuin. Jangan sampai terjadi terulang bahwa kita cari uang secara goib, cari harta karun secara goib, itu enggak benar. Ujung-ujungnya tetap susah ya Kang ya. Susah, belangsak, ujung-ujungnya keluarga itu bakal susah semuanya. Ini gini, kita mudah-mudahan jadi hikmah pelajaran untuk kita semua bahwa jangan nyampe terulang lagi kehidupan yang akan sudah alami itu real nyata ya, bahwa mana tuh sekarang ya nggak ada kesananya, ujung-ujungnya sekarang itu masih ada utang ini itu yang itu. Mungkin mudah-mudahan ada hikmah buat semuanya, orang Sunda dan semua seluruh Indonesia harus tahu bahwa hal harta karun itu jangan dicari secara goib, secara apapun itu ujung-ujungnya tetap susah gitu. terima kasih Kang Kusuma Atmaja atas waktunya sudah